Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wahaba lana al-minah wa hajara nabiyana min Makkah ila al-Madinah. Wassalatu wassalamu ala nabi khairil bariyah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin tabarrukan bi dzikrihi wa ta'abbudan bi tilawatihi waf'alul khair la'allakum tuflihun. Al-ayah. Wa qala nabiyuna Rasulullah ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Wa qala ulama radhiyallahu anhum man ansara dinallah fi ayyi zamanin huwa fa huwa ansarullah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tu'allimuna biha ma jahilna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tulhimuna biha ma yanfa'una wa tadfa'u biha anna ma yadurruna. Allahumma wafiqna wa wafiq ahlana wa wafiq ahla hadhil qaryah wa wafiq ahla hadhil qaryah bi jahi khairil bariyah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'asyiral hadirin, para kesepuhan, para kiai, para asatir, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW-na, namun tersebut bisi teu bisa balik. Oke, teu hilap khusus kahaba ibul kiram pangarsa Habib Abdurrahman bin Segaf. Oke, ka para kasepuhan hungkil khusus deui ka para pemuda nya nu geus kolot boga anak tilu. Oke, naon ngaranna? Karena ingat daripada Sumpah Pemuda Budi Utomo, yang dimaksud Sumpah Pemuda itu bukan usianya yang muda, tapi semangatnya masih muda. Benar tak? Budi Utomo itu disayang terang sejarahnya, beliau dari murid daripada Syekh Kiai Soleh Darat Semarang. Anjeunna kantos sakobong sareng Mama Sempur Pleren. Lamun sakira-kirakeun anjeunna teu boga wirid moal ngageter ieu warga Indonesia ke Sumpah Pemuda. Gitu. Ning anjeun jomblo wae, ya kan Indonesia juga bersatu, enggak pernah berdua. Ayo jomblo ya. Mudah-mudahan can kawin sing tereh kawin. Itu lamun memang can keneh kawin keneh wae lobakeun ngadua gawa. Ngadoa aing geus tapi can laku keneh wae lobakeun istihara. Istihara aing geus omean beungeut. Tuh Habib ngacung, lamun teh hayang nambah hiji deui nambah. Lamun hayang nambah silakan nambah. Minta izin sama istrinya. Yakin kalian ini sebenarnya istri mau aja dimadu. Yang penting suaminya mau diracun. Benar tuh. Adil wah hirup mah ulah sok hayang menang sorangan. Ya ulah kos preman tobat kana geus nyaho salah. Ieu anggar teh narima. Bulan puasa datang teh nyaho di ngaran korma ngadenge bahwa korma teh sunah, belenyang ka pasar ka Cikreteg. Kudu teu nyaho nu ngaran korma teh di mana? Nyaho ka panggih we jeung nu rupana asem. Disangkana eta we korma teh. Mang meuli korma lain mang ieu mah asem cek aing korma sia. Atuh preman ieu awak mah kitu nu putato. Jadi gambar lauk gigel ucing leungit. Jadi gambar manuk dari Paraban hiber. Pokoknya preman kelas kakap. Tapi di budak anjing mewek. Aduh berat. Beli tak asem dibawa ke imah. Begitu dibawa ke imah, waduh cek bapana ke anakna tah akan usia korma.
Ay anak namanya lain kormanya asem makan. Begitu dahar depan mingir anak. Sia diderek kadaharan geunah ku aing sia nyalangir. Jeung bapana. Geus ieu ari salah masalah we. Pak ning imah korma teh asem, korma atah goblok. Ay, salah benar tanya lagi dong. Namun memang salah enggak, jangan dipertahankan kesalahan Anda yang lalu biarlah berlalu, masa depan adalah harapan. Harus bisa move on hidup ini. Ini ulangi, saya pakai melaku gitu. Tanamkan kecintaan kalian terhadap ilmu agama, benar tak? Ini tanda, ini adalah suatu manifestasi bukti nyata bahwa kalian cinta kepada Islam. Bahwa sampai saat ini, waqalul khair la'allakum tuflihun. Enggak pernah kalian tanyakan, enggak usah. Zaman Rasul ayat lampu kelap-kelip, zaman Rasul ayat spanduk pancar ayat percetakan agewa. Yang penting selama masih dalam koridor kebaikan, lanjutkan teh. Lanjut. Dan selama masih di koridor kebaikan, coba lo mengganti RT tahun baruan kudang duta riwah urang. Tangan di atas. Awas kabel gitu deh. Riwah tuh kira-kira lamun riwah tuh. Siap RT lanjutkan? Jarang RT bisa ngomong deh, Pak. Beda, enggak lagi bejeng kuda. Ya, lakukan semua kebaikan, kalian nggak usah pernah nanya zaman Rasul ada nggak spanduk, zaman Rasul ada nggak langsung kelap-kelip. Yang penting substansi, isinya benar. Yang penting kebaikan. Tausiah segala macam, luar biasa. Rupa-rupa. Ditanya ke zaman Rasul ayat teh kotak tuh, zaman Rasul ayat seprita tuh. Yuh, sugan teh buah cair deh wae. Iya cair itu. Lu kira gua akuarium apa? Aku pernah mungkin bertengahan di foto na oke. Lama anu moto coba kieu pan rasa panitia. Itu mah utuh modal. Sugan teh cair we unggul. Emangnya gua bungkeung apa? Cing atuh si budang parcel buas na teh dah. Moal di dahar mah. Tapi kan image panitia naik. Keren. Ciherang saking keren. Ngajina tuh pakai buah, tapi bau baiknya ulaheun ya. Bahaya tuh negara ya. Bunga abdi mah ningali budak mora semangat kieu bunga. Ya walaupun misalnya kayak lamun aya pengajian anak muda nu kolot ulah baper. Milu we eta mah budak mora, budak kolot mah teu meunang. Miluan terus itu maksudnya orang tua semangatnya masih muda terus ikutin pengajian tersebut. Ulah mentang-mentang pada ayat pengajian budak mora kalau teu milu semangat terus. Semangat terus budak mora terus boga anak boga iluan riungan budak mora. Ieu kalian insyaallah bakal kapan ki ganjaran nepi kiamat ya. Kita awali itu tahun baru Islam ini dengan kebaikan ini kealusan Pak. Sedekah katuangan ngupikeun tahun siang mudah-mudahan sing manfaatna. Mudah-mudahan kapayuna sing tambah sae nu tara ngaji, mudah-mudahan sing getol ngaosna. Anu biasa berjamaah na magrib doang sing bisa 5 waktu. Ari kana kabogoh kana cinta menggunungkan kudaki lautan kan ku seberangi. Bila perlu petir gua pegang. Bahasa nama keren. Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi, tapi masjid kau lewati. Bahaya dah. Tuh masih panggedena make kubah, supaya katingali teu imah. Ai poek hate mah hese Pak. Teu kacihiri we. Masa padahal can pernah aya nu ngadenge jelema maot gara-gara berjamaah. Masih kena mending 17 Agustus, loba panyakitna. Komo panjat pinang jelema opatan ditincak coba. Eta jelema panjat pinang cek abdi mah sedekah kos nu teu rido. Arek kipas angin diolian heula sebenarnya. Atuh geus sedikeun ieu kipas angin. Ya atuh kitu geus. Ieu mah batu tak batu ditincak.
Minimal teu bucat kanjutan di halus. Ya minimalnya dari awak lah, larasa. Dari awak, tapi darah lain ke jelema teh. Kenapa? Jeung hawa nafsu. Sugan pernah ngadenge ka masjid aya resikona eueuh. Sugan pernah anu ngadenge jelema maot gara-gara ka masjid. Sugan maca di surat kabar Radar Bogor, ada Kiai Ciherang Satin meninggal dikabarkan ketika berjamaah dikarenakan tabrakan jeung bedug. Aya eueuh kira-kira. Kunaon sama kesalahan lain berjamaah sih ayo. Yang carekan lain ngajina, lain carekan kunya sok baperan hirup teh. Ya, ari ngaji masarua jeung nyirang cuka kana awak. Lamun awak urang raheut disiram ku cuka peuri moal. Lamun awak urang sehat cager siram ku cai cuka peuri moal. Moal. Jadi omongan kuring peuri teh tah. Urang seboran deui we. Siap. Menjakan ngajawab itu. Tuh kadang-kadang ngeser balik gitu. Insya Allah percaya atuh rame ki di mana aya orang dia hungku. Ieu nu hadir ki bulan Muharram tanggal 1 berarti nandakeun ieu orang dia memang getol ngarawadul. Saya yakin majlis isian mah masjid eta engke ditungkang kita mah barang sana mah nu mau urang ka surga naon emang masjid nu mau urang ka surga memang naon majlis wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin barang sana meureun lalakon urang sadayana hadirin mudah-mudahan singka pendak di yaumul kiamah anu geus nambahan jeung bulan Muharram atuh memang teu bisa nambahan gocap 50.000 nya sakawasana we da aya mah tanggal kolot mentong ge pan dompet beungeut ge ngalipet ya buka dompet gambar perang hungkul 1.000 pati murah mau bedog kitu we dilengir teh dompet saayana teu bisa gocap nya gope teu bisa gope nya goceng teu bisa goceng goblok we tenaga alusan mah maksa itu maksakeun mah naon atuh apan meunang kitu ibadah gara kapaksa awal kapaksa heula aya kitu dalil aya Kanjeng Rasul kantos kadongkapan ku orang Beduwi teh orang leuweung orang pedalaman mencek orang mah baduy sarua baduy memang oge badawi kan salangarkatan da teu ngaji teu masantren dal wau ieu badawiyun kang bangsa leuweung ngan salah ngarkatan bakna patah dalna kuna patah wauna kasroh iyana tasdid yaan kaya kursi zaduli nasab wa kullu ma tali kasru wajab kunaon orang Sunda orang Indonesia salah ngarkatan bak patah dal wau dalna doma wau jeung ieu sukun jadi badawi kene ngan salah ngarkatan sepan teu bisa maca kitab mah qalbun huwa amsi kulub huwi amis qalbun huwa amsi hatiku masih seperti yang kemarin awas bikin status Kau mah ya luar biasa rek ibadah oge macem-macem OTW duha rek jari oge kieu ya rek ngacung foto jadi poe kiamat Gusti ning ibadah abdi awas cenah ganjaran sedekah cek Allah tanya ke Gusti ke Android macem-macem niat bener ada kumaha mudah-mudahan niat orang si lempeng ahli si niat taqabbal amal dawahan sahibur ratib Alhamdulillah Abdullah bin Al-Haddad lempeng ke niat minta kurang niatan Muharram sing siar Islam mudah-mudahan anu koret sing tergugah jadi bageut amin ngaji mudah-mudahan sing daek naon
Antara kamasi si mereka masih antara sedekah seluruh nasi sedekah minimalnya aturan jumbang kena kasayan mana kurang ya itu mah ka koropak enggak poe jumaah ngan nyeri koropak we bararenjo koropak ngerti ada ulah sok nyeun bejo koropak tapi nyeri aing teh nya nganu asup dengan 2000 receh we 100.000 beletuk cik atuh aing teh bari senyuman beres 100.000 gitu ada sedekah 2.000 letik 2 leungeun ditutupan ada 100.000 mah kieu culak cileuk ilaha illallah panas alumana na ayujirona dinariya mudhaiban naudzubillah min dzalik ya saeutik kurang mudah-mudahan katampi ku Allah budak ngora gitu cek Imam Hakim nanti kitab Tamyil Ghafilin ya bahasa Paris ya bahasa nahan bahasa Paris baku dakai bahasa di Jawa nai mastai bae barai hodaro ke barastai marastai among atuh ka Paris among ka Pancawati piknik ulah ngapal sama kowe di kebon teu ke asa aing pang pinter among keluar among piknik asa aing panggil entak cek para ulama lamun hirup mah kudu daek diuk kieu tah lamun jeung muridna doang mah kieu terus pan asa aing pangpinterna tapi lamun ulin we keluar batu mah Bukhari Muslim ditalar urang mah kata Rafi kata pangmurid di sohor batur mah Bukhari Muslim ditalar minhaj ditalar jalan ditalar rek kumaha cek pa urang era atuh kudu era biasa ngerakeun ya doh aing mah ngaji teh terus lanjutkeun ya bahasa Arabna kieu in kunta sabiyan tal'ab ma'asibyan wa in kunta syaban ghafalta bilahwi wa in kunta syaitan sirta dhaifan ngerti teh bahasa Paris ngerti bahasa Arab urang Inggriskeun ya ngerti teh kuring mah bisa tau ngapain mau konsina wae mau naon konsina Inggris kudu bisa bahasa Inggris bahasa Yunani jangan alergi terhadap bahasa Inggris tinggal itu majlis kiai ge tetap loba bahasa Inggrisan masjidnya loba bahasa Inggris ini menurut Jenderal Snow ahli sejarah dari Belanda dengarkan saya dengan nyawa Jenderal Snow ya ahli sejarah dari Belanda yang nyimpen semua buku sejarah di Leiden. Leiden itu negara di Belanda belah kulon Ciarang Sating Mana? Holanda. Ya cek senang-senang. Ini adalah kolonialisme penjajah. Mentak semua Indonesia rekiaina benang ku Inggris. Termasuk masjid ada bahasa Inggris. Mentak kalian nggak boleh alergi sama bahasa Inggris. Stop kontak kiai. Nu di majlisna bahasa Inggris on off. Kipas anginnya semua bahasa so tinggal stop kontak aing diganti ke bahasa Arab so ganti al hayat wal maut nggak bisa lah sok fanatik hirup malaras-laras waktu fanatik harus bisa menyesuaikan keadaan mana yang memang harus disesuaikan, mana yang tidak. Ngerti orang mas? Kamu pelan-pelan, jangan semua pelan. Kudu ngerti. Bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa nambai, nu alus bahasa Arab. Tapi nasalah roti haddad, nya, lamun aya jelema ngomong bahasa Arab, eta teh dituliskeun ku Allah dikir. Jadi tong menyalahkan namun ayat cuma ngomong bahasa Arab di aminan amin mata jita amin pikir kalau bahasa Arab ayat kau kumpul kaburinya tahadusan gini jadi Allah nggak nasibkan kata suci ayat jelema ngomong bahasa Arab ngeliat jelema aduh luar ayat dong kadalik ayat karek endong mau balik aku masih ini bener kejadian jadinya Allah luar biasa iya ayam pan itu kan di hotel kayak malah rasa pan di hotel ini masaknya di jero kamar lain di dapur di jero kamar panto dibuka ke atau
Atuh haseup na ngebul keluar cek penjaga hotel golak bab boro-boro ngagolaknya hengencan. Maksudna dicari tutupan pan haseup na ngebul keluar. Pan urang teh hadir lamun teu nyaho mah tadi teh man lam ya'ri pisar wa qa'a bihi. Jelema lamun teu nyaho ka gorengan jeblos ka dinya. Kita harus tahu kejelekan, tapi bukan berarti kita harus masuk ke sana. Itu seperti ayeuna jelema ieu malam Jumat misalnya nongkrong di pos ronda, bari nyekel kertas rodakanna di buludan beureum genep sigi. Naon tah? Nyaho wae sebenarnya. Nu pas itu tah, aduh, kira-kira saya rek nanya ngadoakeun jelema goreng meunang teu ceuk agama. Ngadoakeun goreng ka batur. Kita nu pas kitu ngadoakeun goreng. Modar sia. Udah tah. Seperti kan maca Yasin kieu malam Jumat teh. Allahu akbar, mudah-mudahan sing menang taufik hidayah ya. Gak ditu. Gak di mau. Da keur ngaraji atuh. Da geus balik mah. Tapi mudah-mudahan sing terbuka ya, sing taufik wal hidayah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta tah. Jadi urang kudu apal kagorengan. Bahasa Arab geus bahasa Arab lah. In kunta sobian ta'al fa'al sibyan, lamun urang keur budak leutik boro-boro hayang ibadah. Kadang-kadang hayang teh main gatrik, main layangan alias moe korong. Nah, ngaranna moe. Kieu eta. Korong dipoe. Tapi urang geus grip budak mara kieu kadang-kadang hayangna tadi teh gopal tabilahi uruy among-amongan piknik ka mana-mana tapi bunga we ningali budak mara Ciherang Satim mah. Itu daekeun ngayakeun muharaman yeun spanduk oge gede ieu bukan sagede spanduk. Luar biasa ngadesainna teh lumayan kan ieu teh lumayan di zaman Rasul geus moal aya ya. Bid'ah ieu pasti bid'ah. Aduh luar biasa. Bodas di backgroundnya pasti aya maknana ini. Kenapa bodas? Kenapa hijau? Kenapa coklat? Pasti aya maknana tanyakeun gerakan nyieun. Ya, nandakeun ieu teh bahwa urang teh adalah suci, nya hejo adalah ciri Islami mudhammatan. Karena di surga oge kahejo-hejoan. Kahejo, surga hejo kabeh. Tak nu indah-indah mah ciri khasna hejo. Ciri Islam naon? Bodas hejo. Memang nu pangdipikar sepurasu bodas. Mudah-mudahan sing tapi-tapi topik wal hidayah. Mana tahun depan harus lebih meriah. Harus lebih hewan. Mun bisa lampu oge leuwih gede. Ulang tahun 17 lilina 17. Ulang tahun ka 30 lilina. Nini ayeuna hayang ulang tahun ganti ku obor sia. Aku nini 80 tahun berarti lilin lagi 80 moal mahi. Geus ganti ku obor hiji. Tiup sageheng-geheng. Sok mirip gaya-gaya Yahudi. Mirip itu di mana? Dina ibadah. Di urang sok lilin tasabuh. Ulah sok pada nyebutkeun tasabuh. Ieu makna yang memang jarang dipahami oleh banyak orang. Tasabuh cek kira. Dina kitab-kitab syar'iyyah yang namanya tasabuh bukan berarti pada majusi nyeungeut seuno urang teu meunang. Memang ada pendapat-pendapat bid'ah munkarah, bid'ah qabihah, nu mana? Ulah paring pasak mantasabah bi qaumin bahwa minum dicek kemudian hadisnya banyak para ulama ahli hadis mengatakan hadis ini dhaif, tidak bisa dijadikan sandaran dalil. Ya, jadi yang dimaksud tasabuh mah hiji misalnya urang nyeungeut seuno bae dipake lagi nyembah malain sebab kabungahan urang nyarupaan awewe nu mana ulah nyarupaan awewe teh laga lempang lagi kos awewe maka cek sezabidi lamun memang tasabuh kudu kitu berarti loba aya di aya zaman tasabuh loba lalaki nyeuseuh berarti tasabuh ka awewe sebab nyeuseuh pagawean nu dimaksud tasabuh teh pagawean nyarupaan gayana ge nyarupaan. Ari kira-kira nyeuseuh lalaki nyarupaan awewe teh nu ulah mah nyeuseuh gayana kita. Gayana gaya awewe. Eta nu teu meunang mah. Gitu. Ya, jadi urang mah teu tasabuh ieu, tasabuh kumaha? Aya kira-kira majusi nu kari make kopiah. Aya kira-kira majusi ayeuna ngadengekeun ngaji bari aya termos di tengah-tengah.
Contoh emang contoh ini. Aya mati sinyin kos kieu aya eueuh. Jadi mah tadi teh selama memang kebaikan wa alul khair la'allakum tuflihun. Allah tidak membatasi sampai ke mana kealusanana. Yang penting selagi kealusan pigawe pidamel kurang. Mudah-mudahan singkat tampi. Tadi kita disinggung tuhnya protokol ku kiai di dia bahwa di mana aya jelema ditasarrufkeun, dialokasikeun duitna kana kealusan, ciri eta teh adalah tina barang halal. Mudah-mudahan ini halal sadayana ya. Ciri ieu mah mungkin aya ngampar-ngampar kieu lamun lain tina kealusan. Mudah-mudahan nya itu lamun teh mah tina kagorengan buah mah jadi ya cik Imam Sufyan Sauri sarua jeung nyeuseuh make cai kieu. Kira-kira bersih moal. Ya, mudah-mudahan ke depannya sing tampi sae, sing tampi barokah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Engke aing mah ibadah teh geus kolot, boro-boro sageus kolot mah yang ibadah. Boro-boro ketok tilu kenong dua, air loji diputer deui, buntut tilu tinggal dua, nu hiji geus unger deui. Ada sukro kos main bola. Oper ka dieu tu hese. Aya berjamaah eueuh incuna teu bisa leumpang. Da kudu ditungtun, mata keur ngora keneh. Pemuda-pemuda, ajibar rabbuka an syabin la sabwatala. Tuhan kalian kagum akan kaum remaja yang tidak terjerumus akan kenakalan remajanya. Entak budak ngora yo lamun dipake nasa'a fi ibadillah. Tumbuh besar dewasa dipake buat ibadah ka Allah. Ieu teh jelema anu bakal aya di poe kiamat di bawah naungan aras. Di bawah iuh-iuhna aras. Insyaallah cerang satin kabeh aya di tihang aras. Anggapeunana bakal salamet kabeh, yakin abdi mah. Tak sing ikhlas bereskeun niat. Pokon kamar yang kasor-kasor leungitkeun nya bisi teu kapanggih di poe kiamat. Lempengkeun ti ayeuna. Ya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Encan ieu mah hijrah mah encan. Ke jam 12-an. Terus. Siap? Siap. Jadi ngaji mah kumaha kuota. Terus. Panitia. Luar biasa barang sana udah. Hijrah tadi geus dicaritakeun. Geus diiklanan tadi ku protokol doakeun kurang tuh protokol sing gaduh ilmu manfaat. Kiai doakeun kurang sing tiasa nasrul ilmi. Dukung kurang ku sahabat Ansor man ansara dinallah fi ai zamanin huwa. Saya jelema nu ngabela nolongan agama Allah, masjid dengdek tolongan kurang. Nya majlis reot tulungan kurang, karpet soek tulungan kurang. Eta jelema kaasupkeun sahabat Ansor. Lamun hayang ka aku sahabat Ansor, moal mungkin kembali ke zaman Rasul, tapi saja manu ngabela ke agama Allah, maka termasuk sahabat Ansor. Sahabat Ansor kira-kira dicap ka neraka apakah surga? Berarti urang yakin ya. Itu mudah-mudahan eta dedenya memang hawana megah karena kealusan mah. Tapi geus waktuna katingali ke di poe kiamat. Barang sana ke kiai ge eraeun rek asup ka surga. Pasti ke nu ngabantosanana heula, moal bisa ngawuruk ngaulang lamun memang teu aya itu para jamaahna anu itu nu ngabantosana. Insyaallah nya urang sadayana sing terbuka deui kana kasayang, sing tambah deui kana kasae. Doakeun para kiai nu hadir di dieu tuh nu aya di payungan abdi, nya nu aya di Palikencan nu katuh pokona kiai saha wae apunten, bilih anu disebatkeun hiji-hijina ku abdi didoakeun sing tambah-tambah ilmu manfaat. Sing panjang yuswana, sing diberkahkeun milik rezekina, soleh-solehat para putra-putrina. Nalika maut mudah-mudahan hadirin teh heula amin. Ya Allah. Sekalian atuh aminan we. Nah aku naon kakembung maot motor 3 bulan deui. Salamun kiai maot saha rek ngawurukan urang. Tak hadirin wakilan heula. Heula nya langsung kiai masih panjang umur. Rek maot mah eta nu tarang ngaji tah. Amin. Saya rek ngaji supaya panjang umur amin. Amin. Dina naon orang Badawi kitu tadi teh eta. Orang Badawi disogok heula ku Rasul jadi daek ge. Kaso akhirnya kasih Islam minta duit tuh. Orang Badawi leuweung, pan arek orang leuweung memang aya hadisna man bada japa. Orang leuweung sok bedegong ngomongna sok kasar. Masuk Muhammad minta duit tuh. Tarak aing asup Islam dibere, urang mah 50.000.
Rasul kurang atuh, tambahan deui ku Rasul, gara-gara ditambahan, gara-gara duit. Jadi asup Islam, berarti nandakeun meunang urang karena arah-arah heula tek ibadah teh. Ayeuna mah tetep we kapaksa heula, nya kabawa ku batur heula, kege dengan sendirinya terus kege urang bisa ikhlas sorangan. Ya, lamun teh urang langsung bisa ikhlas, mau bisa ibadah, mau bisa sedekah ketika maut oge. Entak cek Imam Junaidnya kita Syiar A'lam An-Nubala, lamun anjeun rek neangan barang halal di akhir zaman, moal nyatu seumur hidup hese. Mun rek neangan alim anu ngamal ku ilmuna, moal boga ilmu sampai akhir zaman. Ku hese-hesena, ku hese angkat tingali kurang dohirna sae go buruan kurang. Nya, mudah-mudahan urang sadayana ye sing tambah-tambah ka saya. Ini terus we ngadoakeun para kiaina, para pemudana, tokoh masyarakat sing adil, pemimpin urang sing adil ka Sayyidina Umar. Kisah Sayyidina Umar hijrah ka Madinah. Jadi ayeuna mangpang mungkin ngora ibadah teh mangpang-mangpong. Hari geus kolot papan hese kabagian jadi imam tarawih umur geus 50 tahun kali itu atau 60 panganing makmum request wae. Mam, tarawih 5 menit nya. Request wae tong lila teh 15 menit lah. Ayo we request sama jamaah hari beres lebaran teu beres samping BHS teh hidup. Lain jeung ieu teh mikir. Kiai apa mawanin urang teh hidup. Malah nilai malah kiri. Hari kue sayang cepet tarawih ai di henteu. Tak diingetan ku kuring. Aduh asa kadewek kayaknya. Coba, Mam, 15 menit kat ngaguru kan salat oge. Kadang ngitung-tung doang. Amin dolin ahad Allahu akbar Allahu akbar. Oh, keren imamnya ekspres yo. Coba lamun imam lambat kapake moal. Oh, di tukang ngahaok bemo. Coba kita gancang salat tarawih imamna geus kolot hese ngorakeun mah siap. Tapi geus kolot mah bingung riweuh. 15 rakaat teh 16 mereka 16 teh ngos-ngos. Ngan aya pitulung we teh Allah lampu masjid pareu. Karena teh salat itu goleran di pangibadah. Suarana doang. Allahu akbar doain Allahu akbar Allahu akbar. Makmum teh bingung. Ya imam mikir gancang. Jangan-jangan di pangimbaran ada pratindeng nih. Doping. Tapi eueuh bok si imam gawean gua aing. Allahu akbar doain Allahu akbar. Oh sing butak betul. Begitu rek assalamualaikum eta lampu masjid huru. Aku ditunjuk ku si makmum goblok tuh malah. Bakal kieu ya pas status budak ngora gogoleun asugan we ka sarean. Macem-macem aja. Aya we akhir zaman di umat ya. Mudah-mudahan deh bisa kaya dengan terus ulah bosan-bosan sing tambah-tambah kealusan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hijrah ya. Tadi teh bukan karena disakiti oleh orang musyrikin, bukan karena memang dibenci oleh musyrikin, tapi semata-mata adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Di mana di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Tuh, memang sebelum lagi pas di Pasihan terang di Nasapali kita bahwa Darul Hijrah teh aya 2, aya ka Habasyah, aya di ka Madinah. Cuman sahabat lebih condong ke Madinah. Habasyah itu daerah Afrika Selatan. Maka ada dzurriyyah Rasulullah SAW yang hijrah, yang kemudian dakwah sampai ke Habasyah. Maka turunan dari tersebut dinamakan Al-Habsyi. Nah, dakwah lewat lautan, terus dakwah di lautan. Maka Bahar, margana Al-Bahar. Itu aya Habib Amang Assegaf. Nah, Assegaf mah baheula keur leutik. Nah, itu di heureuyan, sendana dialungkeun ka para, ka kenteng. Itu bisa nyopot taraji gantap. Akhirnya leungeunna manjangan cus kana para, entak Assegaf para. Itu ayo. Luar biasa panjangan. Al-Habsyi. Al-Habsyi hana patah bana sukun. Urang mah hana patah bana kasroh. Al-Habis. Beda. Salah ngarangkatan beda we Mas. Pas bapana boloon teu masantren aya anakna di pasantrenkeun pinter. Pan bola mah can jaman WA, can jaman telepon masih kene make tulis surat minta duit teh.
kepada Bapak yang terhormat di Malangbong. Itu diharkatan. Cik Bapak nak goblok anak aing nyebutkan maling bawang. Padahal malang. Nah, sekudu ngaji teh kitu tah. Ese macam kita teh. Komo santi baheula aya ngalogatan ieu teh alif jeung ha naon macana ieu teh alif jeung ha. Lamun dibaca kasroh dibaca doma dibaca patah disukunkeun ieu kumaha macana apa iya apa apa logat nama aya tatang toto gitu. Ada harus narima tutup meureun ya tatang toto. Ese teh. Barang misalnya lihat 7 Toronto masantren mah. Mudah-mudahan sing dibalas ku Allah. Amin. Bunga mah kolotna eta. Tuh ganjaran ngumpul macor eta. Tak tong rugi masantren budak mah. Nya terjadi kiai ge ganjaran ngocor terus. Fisabilillah ya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Itu hadirin sekalian. Ya. Bukan dibenci bukan diusir bukan, tapi condong ke negara Madinah. Begitu ya. Nah, Nabi Muhammad dakwahnya semakin meluas. Di Mekah loba jelema anu arasuk Islam. Wa Abu Jahal yo pemimpinna dengdek mainna goblok si Muhammad mikir kali mikir loba pengikutna. Kumaha carana ya? Maka di malam Jumat 3 poe deui memeh hijrah eta permusawarahan dimulai. Orang-orang musyrikin cendikiawan. Ieu nya eta Abu Jahal nyen grup WA ngaranna Musyrikin Mekah. Adminna Abu Jahal. Adminna saha? Hei Kombo, di Darun Nadwa. Darun Nadwa ini adalah tempat biasa diayakan permusyawarahan. Kita kumpul di sana. Ya, menurut Imam Ibnu Dahiyatul Kalam, ia anjeunna 100 orang cendikiawan. Cara ayeuna mah make spanduk ieu. Hadirlah muktamar cekurama. Permusyawarahan. Ya, misinya melenyapkan Muhammad dari muka bumi ini. Itu tah judulna teh. Raja iblis, senior iblis mah. Guru nama malaikat. Nyerupakeun aki-aki. Tapi aki-akina kasep. Kan jarang aki-aki kasep ya tuh. Atau banyak teuing ah. Di negara Najd tanduk setan. Aya jaga security dihareup tuh untuk menghareup-hareup security we. Panghareup naon satpam. Ki arek ka mana ki? Arek miluan musyawarah rapat. Imah khusus cendekiawan orang pinter doang. Minimal S3 dokter. SD sarjana darurat teu asup. Aduh ay aki S3 aki profesor. Aki maresep ningali judulna aki ge paling geuleuh ka Muhammad. Oh. Ieu geus pas 100. Ini mau menang snack manajer kajian. Porsinya geus teu main geus aya 100 urang atuh. Aduh, siap-siap. Oke lah kalau begitu, rapat. Rapat dimulai, cek Abu Jahal. Ada yang punya pendapat bagaimana Muhammad agar tidak ada di Mekah ini? Cung. Maju ya kamu. Iya kamu. Apa pendapatnya? Begini Pak Jahal. Ya, ngomong buruan sepentingnya bismillah deui. Karunya ya geus malehoy. Udah tukang mah tinggal geus make standar hiji. Standar 2 mah parah kieu teh. Lamun motor standar 2 pilih laut kan. Kan kira bagi lamun standar lebih. Motor udah sek molor wae kitu ieu. Bari usap gak hadir nih. Beda. Muhammad urang buang ke luar negeri, piceun. Ulah aya di negara Mekah, setuju? Setuju. 100 orang hadir. Aki-aki iblis ngacu. Naon ki? Ulah komen wae ki. Sekarang mah like share subreker. Komen naon ki? Aki teh setuju. Teu nyahoun eta teh iblis. Oh, iblis mah senior tuh. Pikir kusia KBH. Mikir kumaha ki? Muhammad teh jalmina kasep. Ngomongna capetan, adabna hebat. Lamun kusia dipicieun ka luar negeri,
atuh keke Muhammad di luar negeri loba jelema nu karekrut ka bawa ku Muhammad, loba nu Islam ke pinu pengikut Muhammad geus pinu nyerang ka Mekah modar sia kabeh. Oke nya ki ku aki cerdas gue gitu loh. Senior atuh memang jelema ge iblis mah geus aya putar resep-resep antar iblis mah udah nggak jadi di cancel batal. Ayo pendapat saja guruan ini penting ya. Saya Pak Jaha naon Muhammad kurang penjara di bawah tanah terus tong dibere dahar tong dibere nginum bersina modar setuju? Saya cicing wae setuju dah. Setuju kabeh nu hadirin urang mah lain musyrikin atuh aslinya muslimin. Aduh, bayangkeun teh urang teh kerapat ya. Di bawah mah orang rokok jarum coklat tuh. Rokok Samsu ari ieu maranyun. Terus meong ketemu. Meong ketemu. Ya, saya Pak Jaha. Ya, kamu. Kenapa? Ini, setuju? Setuju. Saya mah enggak, aki-aki. Nah, aki-aki mah teh setuju wae. Atuh pikir ku sia. Pikir kumaha? Muhammad teh boga mamang. Mamangna berwibawa. Sia ge kabeh sarieun Abu Thalib. Lamun ngadengi alotna di penjara di bawah tanah, kayak dilongok ku Abu Thalib. Sedangkan nu jaga di lapas, nu jaga di penjara paling jago jenderal bintang hiji. Atuh ku Abu Thalib sieunun. Sanajan kumis kos gagang telepon ngampe. Bener tak? Hei, kalau aing keluarkan sia. Keluarkan. Aing ningali ieu, sieun Abu Thalib mentak beliau ini menyembunyikan keislamannya agar ponakannya ini selamat. Maka Syekh Dahlan ngarang kitab namanya Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Selamat beliau Islam sebelum meninggalnya, menyembunyikan keislamannya. Kenapa? Khawatir kalau Islam nanti beliau ini dibuli, nanti gak bisa melindungi keponakannya yaitu Kanjeng Rasul. Biarkan dia dicaci, dimaki, dihina, yang penting ponakan gua selamat. Maknya Kanjeng Rasul ka jalma anu nyieun kaalusan ka Rasul cicing bae, sedengkeun cek Rasul ahsin ila man ahsana ilaik. Buatlah kebaikan kepada mereka yang semua berbuat kebaikan kepada kalian. Menya Rasul cicing wae, moal mungkin Abu Thalib cilaka. Yuntiju alias kesimpulan salam. Abu Thalib selamat, ibu Rama Kanjeng Rasul selamat. Karena aya golongan Salafi Wahabi. Kanjeng Rasul ibu bapana cilaka di neraka, Abu Thalib cilaka, ndas mupean. Rasul salam, umat we na diri tulungan komo ibu bapana kitu atuh. Ya, kamu tak imankeun ieu. Iman. Malah molor si Abi ge. Nya pikir-pikir mah ulang kabeh atuh dibentar kabeh. Ieu salah itu salah. Saurang ini terakhir ya di jam 11 karunya. Urang bunuh ayeuna kene Muhammad, urang kepung imahna nyambungkeun kisahna tadi ya. Kumaha penting ayeuna malam Jumat? Ceto yasinan mana man teu encan aya. Maca surat Tabarokin teh maca surat Kafi gente mana. Gapleh we sia teh. Kisah panjang teh. Jadi angkat teh tenang. Ya, kumaha ya Rasulullah? Muhammad gua bunuh, setuju? Setuju. Abu Jahal bebas ya. Di situ si Aki kesetuju. Oke, kumaki lamun Muhammad orang kepung gimana orang bunuh ayeuna keneh. Nah, kalau itu Aki setuju. Dengan kuadaran langsung Muhammad dikepung. Tadi teh dikepungna lain ku jelema sakti lomba. Anda bayangkan kejegat lamun geuleuh ka hiji jelema, naon ngomongna coba lamun ngepung jelema. Kebayang teu kira-kira? Kuadaran Muhammad sate atuh gitu kan. Godot bisa gitu. Ku geuleuhna ka Nabi Muhammad. Padahal diganti ya, tak versi saya mah yaitu aja nate memang nyandak fisik. Kanjeng Rasul kemudian nyandak fisik, kemudian diaurkeun karena pamenteu na orang kafirin, kemudian eta fisik diaurkeun jadi gasak fisik. Rasul mangka berangkat di Abu Bakar Siddiq, eta kafirin teu bisa usik.
kesik tegasa gisik teu bisa langsung berangkat di Abu Bakar Siddiq. Aduh. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fayya ilal adqani fahum la yubsirun. Eta jampena supaya tong katingali. Entak lamun hadirin lamun hayang salamet di jalan baca jampena. Ya, iya jampena cabe beureum cabe hejo. Sia beureum pulah nenjo. Salamet kenza. Nah, eta jampena. Jampena nu can laku, hayang laku, iya jampena turutan. Ya, turutan. Ya, darwak, buah darwak. Diusap-usap kana awak. Awewe sing darwak ningali sia kos bayawak. Enggak kan semuanya ditulis tadi dah. Aduh. Insya Allah laku, beres sedikit laku. Di jodoh itu sudah ada yang ngatur. Jodoh sudah ada yang. Kalau kalian belum punya jodoh, berarti kalian susah diatur gitu. Insya Allah jodoh. Loba ya kitab mana al ulama ul uzab alladzina asalul ilma ala zuwaj. Kalangan saya Abu Fatah Abu Gudah, ayat ulama-ulama yang menjomblo tidak menikah. Tapi ngarang kitab di mauluk. Urang ngarang kitab tuh mauluk tuh kawin ya tuh. Bisa oke kawin waktu lama. Amin ya Allah ya Rabbal. Ini jam 12 lewat. Kepaingan bau bangke. Jadi itu pun bau bangke itu baik. Aduh, macam-macam. Godot, selamat deh. Selamat. Gue tadi kabur, kabur. Terus kabur gue cacat pari kau mas sare. Memang cacat pari kau saat. Tapi tadi teh pan ali versi sejarah mah luas. Sejarah teh tangkal, tangkal teh loba dahana. Kita kalau sejarah beda-beda tong aneh. Dahana beda, itu dahan ieu, dahan itu. Itu sejarah teh. Sejarah teh tangkal loba cabangan teh. Ini versina nak kitab ieu. Tong aneh itu di macuna cek guru urang sare di mah gasap gisik. Ini sama protes wae gaul. Bener kabeh bener. Nu kita beneran nu cara ngaji eta. Itu kudu ngaririweuh ieu mah riweuh. Itu kudu riweuh. Itu penting ya, sing penting ya. Muhammad Lengit. Tapi tadi teh apa? Baqiyatibu ayaman. Aduh wa illa waqad tataya. Walaupun Rasul tos teu aya, seungitna mah aya keneh. Entak diberi tadi terus diudang tepikeun ka gua Jabasur. Pangani Jabasur nu pantos ka itu hadirin lamun nanjak ieu, ketika ayeuna ge batu keneh kumaha baheula coba. Ayeuna ge leuweung keneh. Batu emang di Mekah mah kitu kumaha baheula. Lamun ka gua Jabasur dua urang ge teu mahi, yumpul kieu tah. Oh kieu tah. Praktek we. Moal marubuh mah. Iya hadirin sadaya, iya Kangjeng Rasul teh bayangkeun tepikeun ka malam Senin eta di dinya. Langsung teu lami langsung nyayang lancah, kemudian nyayang eta Japati. Mana kitab Nurul Absar mah tangkal gede ngahalangan. Kieu orang kapir Muhammad ka dieu ye. Ek dikoerkeun eta rahmat lancah teh ditarik ku babaturanna. Ka mana belegu? Ka jero ieu Muhammad seueur aya di jero. Pikir ku otak sia. Pikir kumaha Muhammad teh karak dieu eueuhna ge. Terus ngaran tempat geus ditutup ku rahmat lancah, berarti ieu tempat geus lila teu katincak ku jelema. Mikir sageus ngopi can. Nya padahal mun dikorehkeun inilah wiqayatullahi agnat anmodo abatin minaduru ewa analiminal melihara Gusti Allah tina bahaya tebutuh tecukup kana alat kaya bom kuya tepun make bom tepun make benteng luhur rahmat lancah seret selamat. Ari minta pitulung ka Allah, mentak mentana ka Allah, ulah ka jelema. Iya kana abu dua iya. Selamat terus. Tilu dinten di dinya. Nah, aya kode ieu kan kareng geus san.
Iya kan? Ya, hujan hujan rahmat nandakeun berarti urang diridhoi ku Allah ya. Ka teu kudu lumpat tahan we. Tahan ya tahan. Ya, hubul iman geus ieu mah ciri. Ciri. Berangkat cek Rasulullah diajakeun anu ngiriman anu ngira info, baheula mah can aya share-it, can aya Sherlock muncal. Putra Abu Bakar Siddiq namina Abdurrahman, karak umur 8 tahun. Unggal peuting ngiriman Kangjeng jeung Abu Bakar Siddiq ka tuangan. Bae nanyakeun informasi di luar aman? Belum Kangjeng. Pak can aman Pak di luar. Nah, malam Senin kan diberakeun aman. Cek Kanjeng Rasul bejakeun ka Umar. Bejakeun kabeh ka kabehan. Ulah waka bubar. Malam Senin bubarna. Malam mun bisa rek hijrah ka Madinah ulah ti beurang ti poting. Bisi di jalan dijegatan ke orang kafirin. Kabeh ti paruting mangkat. Sayyidina Umar doang wapun ahlana Umar. Umar mah terang-terangan. Atuh kabeh sarieun ka Umar mah. Oh, Umar teh lamun geus ngadat, molotot. Maju sia. Hayang yatim anak sia. Modal berarti. Maju sia. Hayang janda pamajikan sia. Umar buruk nage. Luar biasa Umar. Dina kitab Sahih Bukhari Umar lamun naik kuda ieu sukuna sampeanana nepi kana taneuh. Henteu ngalipet kitu ku jangkung-jangkungna Umar berarti kinaya jangkung Umar. Itu kos diadun tawilun najat Kijain jang panjang sarangka bedogna maksudna kijaina jangkung. Kijaina Umar mah lamun kapangi jeung setan musieunneun. Lamun perwis di jalan ya, setan jeung Umar cek setan, ih atut. Umar mah setan ge sieun ka majelema ka Umar mah. Entak Umar mah hijrah ka Madinah ge leumpang beurang mah. Tapi tawadu jelema. Dan tawadu cara urang tara mawa dompet. Tawadu teh tara mawa. Umar mah jong kerja di khalifah bajuna tambalan 12 supaya kau tambalan 7. Namun arek khutbah Jumat ngapa Jumat teh katinggalan wae khutbah teh lambat dan nungguan garing baju kan hiji-hijina. Eta memeh khutbah teh hadirin sidang Jumat pampura nya telat karak garing ge baju. Raja si eta teh urang mah RT geus make baju batik Pak. Aya. Teu naon. Dina keur nyaritakeun Umar teh. Ente enggak usah baper. Tambalan padahal lamun telepon wae ya ka BTM ka Botani nu aya di Bogor dibere. Anak buahna teh hayangeun teh aji mumpung. Ka pasar hayang sayuran meta bere. Teh aji mumpung. Anakna dijadikeun gubernur ngadat malah Umar. Salah memilih anak aing jadi gubernur. Cukup Umar jadi khalifah. Lamun Umar selamat, kabeh anak incuna ka bawah selamat ku Umar. Lamun Umar teu adil dina pemimpinna, maka cukup Umar nu ka neraka sorangan. Ulah bawa anak incu aing. Awas ya. Urang mah pernah aja. Anak tadi dijadikeun ku Allah. Terpanjang teh kan digeuleun geus. Awas, yang penting adil. Umar mau enggak penting turun ke bawah. Bisa aya rakyat nu lapareun nya, intip jelema teh beuteungna lapareun. Teu cek bahasa Inggris bet I love, beuteung aing lapar. Kewek tengah penting budak leutik ku indungna engke umi urang masak sangunya padahal keusik. Pasir anu dipasakkeunana atuh sampai ka urug hau ge moal asa. Cek anak ning mejikum can ngajepret kana wae. Ini cara ayeuna mah atuh nu dipasak lain beas tapi keusik. Tingali ku Umar intip daerah-daerah balik ka negara Madinah. Ya panggul beas ku sorangan kitu teh. So beas bulog bawa ta duitna kurang mah aing heula pake keisukan aing ngundurkeun diri awas moal ngadet RT mah ahli ilmu menyebut ahli ilmu mudah-mudahan amin ya Allah ya Rabbal alamin.
hukum aing mau diangkat kalau dijeretkeun deui. Itu teh imah ala hak. Luar biasa. Umar. Karunya itu dileut. Iteangan pelarian Umar. Luar biasa kamu lakukan kisah saya Umar. Entak siksa palika oma hadirin dugi nanti malam Senin. Entak tadi ori cek guru urang hijrahna malam Senin, lahirna malam Senin. Turun terakhir surat Al-Maidah malam Senin. Ayo maaf lakum dinakum. Pupusna ge Kanjeng Rasul malam Senin. Entak jadi hari kebiasaan di mana lahirna Senin, mautna ge Senin. Di mana saha jelema nu lahirna Kemis, isu kan modar. Jadi aya nu lahir Kemis aya naot saya. Mudah-mudahan nu hadir diri sing tereh maranaon. Sing tereh maot kabodohanana. Embung sa. Amin enggak. Barang sana maot di kan mau bekal sejarah wae ka Cirebon tas rangsa pinuh ku leupeut Cikreu. Ka mau balik deui teu be apa loba teuing sia. Al umur qasir wa safaru ba'id kata Imam Ghazali. Umur kalian itu begitu singkat. Tapi perjalanan kalian begitu jauh. Cik mau bekal pangloba-loba. Gitu. Jadi mentak urang kudu mau bekal ikeur mau bekal ka akhirat ya. Amal urang naon sih katampi salat tadawur diterima atuh mudah-mudahan sedekah ieu haram Gusti saksi ya saksi ieu masjid sing ditampi Gusti rumaos termasuk abdi oge nya rumaos ibadah tilalawara di mana bedug lohor adzan lohor lain berjamaah dur Allahu akbar naon bahasana sedep ieu ngopi wayah kieu lain adzan ngopi wa adzan salat. Bener. Saha eta? Gue banget lah eta. Nampi, mesti nampi. Allahu Akbarnya. Nampi sekali salat tarawih pangtupangna. Salat batu diganjel tuurna make pangakal beduk. Naon atuh ibadah urang? Kadang-kadang sedekah hayang katingali ku batu silaturahmi kana batu bageur ka urang. Aya kana batu nu geuleuh maka urang teh hayang datangna oge. Kan bisa orang ikhlas jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaik wa aswa juga da wa hubbi man asa ilaik. Memang hati teh sok dibatek karena sok resep ka jelema nyeun ka alusan, sok leuleuh jelema ka nyeun ka gorengan. Tapi ulah kitu jeung Rasul. Tak hijrah ti Rasul mah tadi oge nya disalametkeun deui we sampaikeun ka 7 kali. Coba mun urang. Kumaha coba? Tak korak sejedok ini dia. Dikira kamu bunuh kah? Suroko. Rasul ma'alak nanya wasi'atul gufron yang sahulil insan wayak sahu ke ihsan barahan jembar. Rasul mah jago karate, itu jago tinju. Gitu ya, karate mata barahan buka terus. Tekau nyumbang mah jeung majis keur kararieu. Tinju. Si Haji Armi. Aduh, mudah-mudahan asing jarago karate ya. Aduh, lah jarago tinju aja hirupna. Karari, ira apa karari itu nanti. Mudah-mudahan si jago tararinju ya. Si jago naon? Jago karate hadirin sadayana luar biasa. Ieu Kanjeng Rasul bos pada namanya saminggu cek sapari riwayatna. Nah, tong aneh guys, pokok sajarah mah di mana bebas nya. Nu sampai malam Rebo bener, nu malam Kamis oge, malam Senin oge. Allah luar biasa disambut. Akhirnya mah 8 jam hadirin. Urang mah di jalan kadang-kadang popotoan seselfian ingat sejarah Rasul mah bayangkeun. Rest area saya bayangkeun. Saminggu di jalan naon hungkul coba cai-caina we. Tangkal naon di dahar dan daunan oge atuh. Korma doang, panteu bisa di dahar. Perjalanan Rasul Nabi ngambilakeun agama urang mah tinggal harta doang. Kiai butuh naon tah? Ning mesin teh can dicetnya luarna tah. Ning buduk teh bolong tah. Nah, ganti. Ning pae jam teh tah. Aing mah mau jago tinju jago karate tah. Itu
Itu mudah-mudahan sing terbuka hatena ulah maha si dunia aya dina hate cek Imam Sya'roni. Tapi memang dunia rejeng ngabela agama Islam cek Sohib Rotib penting urang beunghar. Kan gedean kena jelema moal bisa ibadah haji lamun teu ka ditu mah. Gedean mana ganjaranana? Ka haji jeung ka henteu. Tuh gedean kena ka haji. Oh teu bisa kudu make duit. Sedekah korma, sedekah cimpung, sedekah es jeruk, sedekah sirup bulan puasa. Lamun teu boga duit mah moal bisa sedekah. Gede ganjaran bulan puasa. Takik Sohib Rotib oge penting boga dunia teh tujuan jeung agama. Khadijah jeung agama. Orang Ansor, datang Rasulullah, cek sapali kaum memang linggihna di bumi Imam Abu Ayyub Al-Ansori. Ya Abu Al-Ayyub Al-Ansori teh gegeden karuhuna Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Upami Imam Abu Hasan Al-As'ari kaluhurna teh nasabna ka Abu Musa Al-As'ari yang pernah menjabat gubernur di Mesir. Emang turunan Hade, turunan naon ya? Ya Rasul didinya. Ditinggali sejarah, ternyata di situ dimulainya tahun Hijriah, tapi penetapan tahun Hijriah pas masa Khalifah Sayyidina Umar. Maka Rasul disambut dengan sukacita, dijamu puas-puasna ke orang Ansor. Entak Rasul katampi ke orang Ansor. Ya, sajelma nu cinta ke orang Ansor, ciri iman. Lamun geuleuh ka orang Ansor, berarti ciri munafik. Ngan sajelma hayang jadi sahabat Ansor, tulungan jalma kiai anu keur ngabela agama. Itu hari ini saya mudah-mudahan sing jadi sahabat Ansor ya amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Gitu berhubung jamna geus. Kita ngiringan pada abdi keamanatan ngaji lamun mimiti ulah leutik sajam cek guru. Bisa kurangan 2 menit. Pan urang teh teu nyaho urang dinya resep ngaji teh henteu. Kayak guru tuh ka urang mana nyampura sakedik we. Mudah-mudahan si calager hatena ulah baperan PLT hampura dari asa-asa. Itu insyaallah nya mudah-mudahan budak morat teruskeun perjuangan kalian. Para kiai hapunten bila aya surah salah temerna kiring dinga mudah masih tambah-tambah ibadah. Ngemutan dina kitab Sama'il Muhammadiyah dina kitab Khazinatul Asrar disebutkeun sajelma anu nulis bismillahirrahmanirrahim dina tanggal 1 Muharram ayeuna subuh teu naon 113. Kunaon 113 pan surat Al-Qur'an teh suratna 114. Nganu hiji mah surat Al-Baqarah bismillahan. Jadi nulisna 113. Kemudian Ar-Rahman Ar-Rahim bismillahirrahmanirrahim 113. Ar-Rahman 50 kali tulis. Ar-Rahim 50 kali. Bawa cacanak nama laminating sagede KTP simpen na karpet ada kantong dan mencanak ke mana-mana insyaallah Allah pelihara dari semua musibah diamankan di jalan. Nah Allah amin heula tulis heula. Amin mah keluarna sesudah dilakukan garak amin lamun janna insyaallah laksanakeunnya. Bismillahirrahmanirrahim mun bisa bolonganana supaya jelas mimna dibolongkeun singkat tinggal bolongna. Allah tak bolongna kitu ulah sina rapat bolong teh. Itu nya insyaallah diraksa ku Allah mudah-mudahan sing ditampi nya hapunten uga suhun bila cariosan kirang raos katampi kumaha sing terbuka sagala pangampura saagna sikum wa nafsi bi taqwallah hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.